Ye, itu kakesangan pelangkakan deh sok atuh. Umum ya teh umum di umum. Lah mun teu buruluk poe teh teh akan edeh. Siapa atel-atel wae mun jadi omong. Nya da teu sopan Akang mah engko ngobrol-ngobrol tapi gegetret we. Ai atel sia teh. Nya atuh nyalingkeur heulain. Wah. Nah, mun jeung nyalingkeur sia teh pira atel garo we atuh mulai nyalingkeur. Lamun diberi polisi nyalingkeur. Ieu mah. Asih Akang mah. Da ari ku polisi mah. Teu geus gegetret deui. Mun aing mah tanyakeun ka garo naon kitu sia teh. Sia belet-belet teuing. Ya Akang ka garo naon eta? Aduh aing mah. Poho Akang. Nungguan aing teh tadi bahasa eta. Poho Akang. Nya sok Akang ku abdi ditaros ayeuna gagaro naon Akang? Heh. Gagaro naon Akang eta? Gagaro kitu we. Anu kitu naon da kudu ieu. Da kudu jelas. Heh. Kudu jelas ulah didengkel. Gagaro kanyut aing. Eh nya sok aing geus ya. Akang. Ulah kitu abdi mah teu wani nyebut. Naon sih teh? Teu wani nyebut eta jorang. Nyebut eta naon? Oh eta nu di garoan. Nu di garoan bieu. Nya. Ah gagaro kanyut ca inge. Di payun teh Akang seueur ibu-ibu seueur burang kali teu sopan. Jadi dewek teh teu sopan gara-gara nyebut kanyut pedah dihareupeun aya ibu-ibu. Nya. Nah memang na ibu-ibu teh sopan kitu. Atuh Akang make tilam atuh. Oh jadi kanyut teh kudu ditilaman. Nya. Jorang tong pulgar teuing. Nah, nepi ka kitu. Yeuh, urang Sunda mah nya yeuh. Salah sahiji ciri urang Sunda teh nya eta sawokah. Ari sawokah teh kumaha? Ai sawokah mah lain jorang. Yeuh teh lamun numutkeun nya eta kanu kasebutkeun pendidikan seks sejak dini kudu apa? Diajarkeun ku kolot urang teh pendidikan seks sejak dini teh ti budak keneh. Gitu. Kitu kah. Jadi kanyut teh lain jorang. Oh sanes. Keur naon atuh aya mah bahasa kanyut aya disebut ulah. Oh. Make di keur naon dingaranan aya disebut ulah mah sia teh. Jadi bebas nyebut kanyut. Bebas? Wah, abdi nyebut kanyut abdi ponok. Bebas eta kanyut. Nya si jurig mah. Aing mah tong di aku nya. Apa bebas cek Akang? Lain mun aing mah tong di aku ponokna kitu mesti aing teh. Nah kitu kumaha? Yeuh, aing kanyut teh wadah. Nya. Wadah hartina kanyut teh. Wadah. Model aya anu ngalahirkeun sok nyieun kaen dirajut geuningan dibuntel naon di jero teh aya gunting. Nya. Aya koneng. Bawang bodas disimpen dina kanyut kuna. Aduh eta mah dina kaen atuh Akang. Heeh, kanyut pan ieu mah. Atuh jelema dina basa Sunda jelema anu beurangan disebutna teh kanyutna punuk. Ih, era weun guplak-gaplekna punuk. Ih, sijuring. Jelema anu wanian kanyut naon atuh? Nya eta lahir kanyut disebutna teh. Ih, lahir kanyut. Malah gungsi aya dongeng eta nu lahir kanyut kumaha Akang? Yeuh, sia mah. Aya dongengna. Kumaha Akang? Aya nu kanyutna teh lahir. Nya terus. Urang dukuh jeruk. Nyaan aing. Akang ulah ngawiwi. Ku lahir-lahirna kanyutna. Nya. Kanyutna teh nepi ka bisa diamparkeun. Wah. Kawas sama kitu Kang. Diamparkeun lamun ka sawah panas dipake tiung di dieu. Make tihang kadinya. Ditiungan ku kanyut. Amparkeun. Amparkeun. Hiji wangsa manehna teh hajat. Terus kumaha? Kulantaran eueuh Al-Khatib jeung eueuh Samak amparkeun we dinya. Walah. Direken deklit eta kanyut. Ari semah teh pandara ratang. Nya Kang. Ras kumaha? Ge kue sarila dariuk. Da eueuh korsi. Merukan meureun karpet. Nya. Nya. Yeah. Teras kumaha Kang? Sing lalieuk we semah teh uman imen da meureunan. Nah, cenah karpet teh hirup. Nya. Yeah. Geura jendan. Nya. Yeah.
Aya salah sahiji sema kumaha anu miceun kuntung dikusakeun eueuh asbak. Cilaka. Hari udud nanti udud sirutu. Bari dipuih-puih sak kitu. Dadak kagulung kabeh barara. Kagulung ku kanyut. Asli ya teh Kang. Asli. Ih, sieun teh. Nya. Bener aing mah. Nya asli dongeng. Heuh, asli dongeng. Heuh, di urang mah loba dongeng-dongeng anu carawokah teh. Nu kumaha deui teh Kang? Ah, mingeus ya. Abi mah resep kana cawokah-cawokah teh. Can ke nu awewe, dia mah keur nu lalaki. Aduh, aing mah. Ya. Mata Kang aya nawa. Sing kasih dawala ka dieu kitu ah. Mana akan ya, mumpung perang cander. Ayeuna ieu mayit-mayit anu patulayah urang beresan we di dieu. Ya. Dewek mah aya mayit harita teh. Kumaha tah Kang? Make batu ali pirus. Wah, terus deuk dicokot sieun. Hayu teu dicokot hayang. Hayang. Cuk urang teh ah ulah teu menta izin teuing ngaharewos ya, karena ceuli mayit teh. Cing teh yit. Aduh. Eta batu pirus deuk dipenta. Itu aya cek mayit. Pakta aya sugan aing teh mane malan. Oh kumaha? Nemalan. Kumaha? Bayar hutangna ku sia cenah lunas. Mah mayit bisa ngajawab. Lain mayit atuh jayu. Dawalo. Aduh, jawaran lainnya cenah cok. Iya. Alah, jauh juga dong. Jero kitu siga jauh. Tilaneuh kan. Di mana Dawala? Ya di Cihaur. Masih kena di teoh cenah yu. Di Belandongan di Malahayu. Oh, di Belandongan. Nepi ka jauh gitu tapi kareng geus urang naon. Jadi aweuhan pangkah. Ya. Mantul. Edet gini. Aduh, oh bener. Sono juga. Sono ka lanceuk. Mah goblok ya. Make jeung di kecup sagala. Nepi ka adel aing dicium ku si Dawala. Ah, merang gitu. Ah, naon? Kumaha wae urang teh ieu teh? Lalampahan nya Kang. Lalampahan teh unggal poe urang nyaksian. Sasatna mah lamun henteu maehan dipaehan. Iya, sabalikna Kang. Sabalikna ayeuna sok sanajan dulur jeung baraya, lamun beda mihak mah anger we ka dituna teh jadi musuh. Tangtos Kang. Nu ieu mangmeunangkeun ka pihak Kurawa, nu hieu pangmeunangkeun ka pihak Panawa bari jeung saturunan Panawa jeung Kurawa teh. Iya, akan. Ngan atuh nu dihanyakalkeun teh naha saturunan sagertih sakokocoran bet dingaranan beda nu hiji Kurawa nu hiji Panawa. Taeta dijanten ieu teh. Sedangkeun satiap-tiap dua paham, dua ngaran ka dituna dua paham. Satiap-tiap dua paham kadituna dualisme. Satiap-tiap dualisme kadituna bakal dordar parasea. Leres. Ah, liting ah. Iya. Pada liting kumaha? Heeh. Urang mah tong milu pasea. Iya kan. Keuneuna nu pasea mah nu di leluhur. Nya akan keun urang mah nu di. Siloka perang Baratayuda teh. Siloka kumaha? Siloka keur merebutkeun korsi. Korsi kumaha Kang? Juga zaman ayeuna sagala cara dipake, sagala cara digunakeun demi kalunguhan. Demi kamenangan, make pencitraan mah itu ye tek-tek bengek teu ku hanteu tah urang maraya tong pipilueun. Kitu. Ha masalah ieu Kurawa. Da urang maraya tentara lain. Tamtama lain miluan perang ge henteu urang mah urang mantuan we. Di mana aya mayit misakeun anu patulayah urang beresan. Ah, nya bagian gentepkeun geus. Urang kuburkeun supaya leuwih layak. Leres Kang. Oh heuh heuh nya kitu onaman atuh. Sigareng geus sigareng. Alah, si bungsu cenah coy. Nya, su. Mimiti ye. Tuh, jol cing harere. Urang teh ulah nepi ka iluan kana hal anu urang teu ngarti. Nya, tong
kenai tugas urang mah rakyat teh aya nama miluan miluan miluan. Ah payahna we da ieu mah mirip tukang bonang. Nanaonan sia gareng. Jal gareret. Anak Semar teh tilu aja aing atuh. Anak Semar teh tilu. Ulah nepi ka aya istilah sep gareng. Sep gareng kumakan. Anak Semar teh tilu. Tilu. Si Ceprot, si Dawala, jeung si Gareng. Nah, si Bungsu ngobrol duaan. Ngabojek duaan, aing teu diajak-ajak anjing teh. Kasar. Nya seur budak kalih dipayun kitu akan. Nu matak tara dibawa ge kitu sia mah. Saya naon sih? Tuh. Nyebut naon bieu? Nyebut anjing. Nyebut anjing. Kasaha nyebut anjing? Hah? Ka anjing. Anjing ka. Nah si anu ngamakna. Mane anjing lain? Lain, lamun lain tong ngamak anjing. Has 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 has. Geus pok deui pok deui cenah coy. Yo. Anjing teh bahasa kasar. Anjing teh. Anjing teh sato najis, anjing teh. Anjing teh lamun ngekel matak boga panyakit rabies, anjing teh. Anjing teh ngabahayakeun anjing teh aing beda panon hideungna lempeng aing uing mah dibawa kasarnya kasar dibawa lemesnya lemes kumaha dicandakna si Bung kumaha dimawana uing mah cing sok sia dites ku aing sak cep gareng kulan bener bisa cek aing ge lemes aing mah anjing nah cep gareng teh kasep kasep teuing lumayan cep gareng kulan eta mastaka jiga perah bedog tuh ngadatpan aduh apa kabar bro aduh gaul lah kayak jenggu berapa bro sikat itu syagala lain gareng urang teh teh kerjing harapan masa-masa genting masa-masa kritis sare atuh ulah tibra teuing. Jeung lamun deuk nempo lumangsungna perang Baratayuda teh ulah hareup teuing. Cing ati-ati cing nyaah kana diri da urang mah sasate mah korban naon rakyat mah jadi korban. Korban tina sagala rupa naon anu jadi kawijakan para ais pangampih. Kitu. Kumaha? Heeh, perang Baratayuda teh nyaeta perang dulur jeung baraya. Ai pokona mah satengtung jelema geus ngalingitkeun budaya dina diri. Leres. Bakal kitu. Nya kan. Bakal siri siku. Bakal siri suntrungkeun ka dituna siri fitnah. Lamun geus eueuh budaya dina diri. Dina hatena cenah. Budaya kumaha? Budaya siri asah, siri asih jeung siri asuh. Pinter ngadak-ngadakke si Bungsu. Ari baheula mah eta mah diajarkeun. Diajarkeun ku kolot secara langsung jeung secara teu langsung. Imah baheula jarakna anggang pisan tapi masyarakat jeung masyarakat alakur. Alakur jakang. Imah ayeuna padadak paadek tapi tatangga geringge loba nu teu apa. Ya hare-hare kreo jeunanya. Kitu. Heueunya euy. Mun cek uing we. Bener teh si Gareng kakaraeun. Si Gareng bener. Ih aing teh atuh. Belajar. Belajar eta mah rada calaka. Ayeuna kaakraban antara kolot teh jeung anak kumaha tah? Kaakraban antara kolot jeung anak teh geus loba kahalang. Kahalang kunaon? Kahalang ku teknologi. Bodoh. Bapana ngomong anakna main HP. Oh nya, Kang Laras aya da mah. Inungna mah pagahan anakna tungkul we kana HP direngeum mah henteu. Henteu. Nya. Heueuh nya, main ludo. Nya. Sapi. Cing saha tah? Aya.
Terus main eta naon deui? Naon hago hago? Heeh, main hago. Heeh. Nu karari teh The Legend. Basara. Bisa. Teu aing mah HP-na kitu boga. Hayu didengeun teu si eta mah. Terus ta eta teh akibat leungit budaya. Tanya akan budaya teh nyaeta hiji kabiasaan anu geus lumangsung lila disebut weh kabiasaan kadituna adat kadituna budaya. Terus tambah eta mah barudak teh ulin teh tara make HP da eumeh. Tara teh ayana akan. Barudak teh ulin teh ucing-ucingan. Ucing-ucingan. Barudak teh ulin teh eta sonra. Galah. Sorodot gaplok. Gatrik. Sorodot gaplok boy-boyan. Ucing semput. Barudak teh resep arulin di buruan. Nya resepnya akan. Budak bareto mah nyarangir ka walungan, ulin ka walungan, henteu daek ngaruksak. Henteu. Ngalah harmis. Ngasimeut. Ngalah kijing, ngalah unur-unur. Ngara unur-unur terus budak bareto mah unur-unur teh dihapuseun kana irung. Terus kumaha? Atuh irung unur-unur asup kana irung mah nya budakna gering. Si gareng masih berkata itu teka ulinan. Terus cuma nyangre udah kata teka ulin ke rumah sakit. Terus reng mana sama ayah kak ulinan budak teh pacici putri. Anu ditemangkeun nya kan pacici cici putri nukumaha. Nukinya masih cici putri terelek kembang selempung kita kalau mau kembang apa terus dijawab kemana misalkan eta kembang nama tak akan kembang jauh kembang jauh cingawan kita kembang naon kembang jauh aku mau isin aku manona si cepot kembang jauh kebokohna meni bau yeay. Kedek mah orang ngamangkeun eta. Wah, eta mah kaulinan budak atuh. Nya kan. Edek budak geus kolot. Nya ah. Tong. Geus dewasa piraku ngagugulukeun kaulinan budak. Ih rame sia. Ah, moal. Aya paribasa jiga bolon. Kuas bolon ngelaku lemah teh. Dek miluan moal. Moal. Awas sia mun kapita. Tidak tertarik. Di harayang teuing ayeuna. Menang hadiah moal. Ya bener kan. Ya. Sugan gara-gara pacici-cici putri dewek jadi syohor moal. Moal. Dek miluan moal sia. Cing ieu jeung ieu. Naon reng? Pacici-cici putri. Lamun kuring moal miluan kumaha? Ditakor ku aing. Ada ancaman. Kana kakasaran wae. Anteur. Anteur akang. Gugu dola. Itu ngasuh we kasih bungsu. Kumaha carana pacici-cici putri teh? Dek miluan mah. Heh, arek. Carana teh kokot ke depan. Panangan ka payun. Naon sia teh? Kokot ke depan. Oh, leungeun ka hareup. Nah, kitu nya akang keun. Kieu. Anter. Terus kela. Siap, siap rek. Pacici-cici putri terelek kembang selempung kita kalau mau kembang apa? Kembang waru. Ah, kembang waru. Kembang waru? Kembang waru. Manona sida wala kembang waru kabogohna kabuguru. Asih. Kabuguru. Bener. Geus PNS geus diangkat poe tadi. Bareh pisenangeun geus kieu mah. Alhamdulillah reng. Boga pamajikan kabogoh ka guru mah maneh mah susah-susah teuing. Teu kudu usaha. Mal ngojek teuing maneh mal rektor teuing. Nante ye. Moal kana timun sejagat moal cana teh. Dek miluan moal. Sudit teuing. Jol nampi ka lajeng nama. Awas sih mun kabita. Moal. Sudit teuing aing pacici-cici putri. Sok lagi su jeung su.
Pak Cici-Cici Putri teh kumatakan salian teu menarik teu nyari. Iya. Itu si Akang. Ngeleun jaman. Kokor ke depan lagi. Oke, okay, rek. Apalagi? Pak Cici-Cici Putri terelek kembang selampung eta kalau mau kembang apa? Kembang Malati. Kembang Malati, Kembang Malati. Deal, deal. Manona, manona si Dewala Kembang Malati, kabogona anak bupati. Alah, naik peringkat ya. Anak bupati Brebes jadi kabogoh mana? Anak bupati tidak buguru. Aduh, asa terlaju. Nuhun keren. Gak nuhun kejoli rangkul we. Tersangka aing si areng bisa boga kabogoh ka anak bupati kajait ku si areng naik tahta kajait aing mah nyah ka dulur bener kajait sia tong sangsara balangsa wah hirup teh tong belangsa cenah yu nuhun gareng aduh musyrik goblok musyrik kumaha kan memangna jodoh teh ditangtukeun ku Pacici-Cici Putri sia teh nya cenah atau jodoh teh ditangtukeun ku Manona. Bener yuk. Urang mana Manona teh ada aing mah teu apa. Urang walad kitu. Nuhun kareun. Kiri usaha bae si bungsu. Tah duit tak aing sia. Kasih mah terarek ngilom Pak Cici-Cici Putri sih. Bener akan. Aduh, nuhun, titi saha ieu teh, Pak? Titi saha cenah? Tah. Kumaha? 50.000 heula yang mah menyara. Oh. 50.000 heula. Nya. Hah, tuh. Langkungan atuh, Pak. Nek. Lagu naon, Pak? Tetep demen. Hah? Tetep demen. Tumpak Delman ya. Tetep demen atau tumpak Delman sih? Duka takkan kembali nelpon. Oke, orang nyanyikan Pak. Sindena kena apalan karena bahasa Jawa Cirebon. Naon ta laguna, Bu Sinden? Ah, mata jauh kita laki lo. Laki lo bos sudah kalau bapak-bapak desa. Oh, bapak kalapalan pak desa. Tuh, talak tilo. Ya, kau kepala desa. Ambil lah talak tilo, pe. Ya, diambil. Bungkus mah. Bungkus, ya. Ya. Mana nyeri, nyeri nyeri teuing. Nyeri hati bapak ditamelarkeun. Benang ku disabaran aduh alah ieu tega teh indu isuk kurumui gesubuh batin urin nutukeun tulang henteu benang ku disabaran perangkat desa tega teh nyari-nyari moal benang nubaran kejen tutupuran paeh kitu panasaran mempeng orang kene mempeng orang can betian sok geras serah ke talak tilu sekalian hente butuh lalaki curaling boga rasa sok iya aing hente rubah teiling eling aduh alah il tega teh ting mana nyeri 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 ting om beker dei atur nuhun om begir pangasihna atur nuhun saweranana om begir deui nah atur nuhun hidin isuk kurumui gesubuh abi tunduk muka kentulan batin perih cerik sorangan om begir deui atur nuhun. Enggak, menang duit tak gara-gara Pak Cici-Cici Putri mah. Iya, bener kan. Tak lu, tak lakti lu. Terus deh, reng. Oke, okay. Kokor ke depan lagi, siap reng.
payun ke di pandangan anak cenakan. Dek miluan moa. Sudih deui. Oh, jol nongongan we. Depan ujung pun urang. Pek we deuk pacici putri 4 tahun satengah kayaknya. Moa, moa pipiluan aing moa. Lanjut reng. Oke. Okay. Lanjut kembali. Pacici putri drele kembang selempung eta kalau mau kembang apa? Kembang bungur reng. Kemang bungur, kemang bungur. Manona, manona, sirewala kemang bungur kebogona anak gubernur. Alah naik tidak bupati karena gubernur. Anak gubernur kareng. Nuhun ya Allah. Dicerahkeun deui wae. Diangkat harkat darajat. Kaangkat harkat darajat aing jadi minat tuh gubernur kareng. Cerah masa depan. Cerah siate masa depan siate. Gubernur Jawa Tengah kareng. Ya. Aing sae fasilitasna oge kula. Miluan Deh. Kakara tersentuh ye. Tong dibawa anak Kang. Oh. Tadi emong. Oh, da kabita tu aing mah. Tong dibawa. Jawala timiti boga kabogoh ka guru. Terus ka anak bupati. Ka anak bupati tuluy ningkat deui ka anak gubernur. Aye aing ku anak nu gelog eta ditarima. Ada garung sih gara teh. Miluan Deh. Bawaan? Bawaan reng mati reng. Bawaan. Sugane kaangkat darajatna. Angkat deui ieu ge. Han dewek mah. Naon tah? Naon? Rek mesen. Mesen naon? Kembang nanti ayeuna keneh. Wah, kengken tenan coy. Kembang naon? Kembang kentang. Kembang kentang. Pialuseun cenah mah ieu wayang. Kumaha? Kembang kentang. Naon? Kembang kentang teh kabogohna keur terlentang. Lah ieu mah jol hayang langsung celak wae. Terlentang di pantai teh geuningan. Oh, jangnya. Omat kembang kentang. Omat kena. Kokor ke depan. Oke. Ngapain kena akan? Pasisi putri terlele kembang selempung kita kalau mau kembang apa? Kembang kentang aleng wing mayang mangtang mangdang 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 mangdang. Aduh, muni manja. Bibir muni ngawat-ngawat tuh. Kalau nying bisa. Geuleuh aing ka si eta kumanjana keun bae gugu we gugu gugu. Ke bae tamoro akang abdi ge sami kasih merah mata. Kembang naon? Kembang entang mangtang mangtang. Eta kumanjana. Manona manona si sepot kembang kentang kabogona jiga setan. Reng. Ieu keur di tempat pangperangan ieu teh. Coba umum ongkoh gitu. Ya. Hayang nafsu aing di rumah ieu teh. Ya. Sok ngawiwir. Ganti ah. Sok kemangna ku kembang malati. Ah, ka anak bupati sih kan. Kabogohna anak bupati. Apaan kabogoh kuring? Pan geus putus jeung sia mah. Da mana emang geus boga kabogoh deui ka anak gubernur sia. Ya, apaan sia teh geus cerai? Siga anu hayang deui ka maru. Iya. Kembang malati. Pasisi putri terele kembang selempung eta kalau mau kembang apa? Kembang melati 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 melati. Aduh, biwir meni manyun-manyun si Adang. Manana manana si cepot kembang melati kebogona bau tai. Bina-bina tuh. Pakat ku ame ka Adi di layak pe coy. Gitu sih. Keleh teh tadina hayang robah nasib meureunnya. Tuturkeun sia gareng hayu tuturkeun tuturkeun aya di punung. Ieu taneuh nepi ka bau hangru kieu nya. Nya akang di ditu di dieu. Di ditu di dieu.
isuk-isuk jerit jerit walalatir akang anu ka panah mah nya anu ka kadek mah anu leungeuna buntung anu papisah sirah jeung awak amit amit gilanya kang atuh dina maot na teh nyeta mati na tea heueuh da meureun aya kapanasaran tea meureun nya tengah puting teh jol aya nu ceurik no pasti gamangingi aya nu neneangan suku parupa kang nya tengah puting teh aya nu marakayangan nya deudeuh teuing tapi da indek mah rek mah teu sieun percayaan akang lain teu percaya teu sieun ku model jurig dari eta mah ai jurig mah datang kana panon jadi tetempoan datang kana irung jadi aameuan datang kana ceuli jadi rereungeun lamun datang na jurig kana sungut sok ngaco kadituna kasurupan ya nya kageulah tong sieun sabab jurig sakti setan kumaha sama leuwih mulia tibatan manusia itu nyangan akang ge tong hareup teuing minimal teu jajampean ulah suaban akang. Yah, sia mah. Teuna si merah mah uah-uah wae. Si merah sia. Lainnya akang mah da. Sieun keneh ku jurig taun 2018. Jurig ayeuna komo leuwih gaul. Rea selfie. Jurig. Aing teh teh sieun ku jurig aing. Tar ngarasa dicekek ku jurig ja Kang. Heh, eueuh jelema anu paeh dicekek jurig eueuh. Oh, cok saha? Kepercayaan si Akang. Dina sinetron tong lalajeun teuing sinetron mata ge. Ih, tapi da siga nya Kang. Oh, bener. Tah. Ngarasain urang ade dengean. Tah. Antep keun. Si Nadi lak-lak adang ge nya si Beya. Loba reureungeun di pangperangan mah. Ya. Manuk naon kitu sorat-sorat nya euy? Buuk sigana. Buuk jeungna mah. Ya. Halo. Halus. Mal teu jiwa seni manuk eta. Lah artinya. Teu aing mah teu sieun sia. Ah kitu. Heh, bejeuh kana sompral. Heeh, teu aing teu sieun. Keuna. Artinya yeuh. Teu. Ulah, teu karasa yeuh muring ka bulu punukna. Teu ulah. Dengan adina. Tong jauh teuing di sieu teh. Kakara yeuh, keueung. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ari geus di meja. Sabisa-bisa atuh. Allahu shalla ala Muhammad. Saar sepegun. Allahumma shalli ala Muhammad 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 Sumatera Utara. Bisi aya balat. Karuhun di seberang. Sigi di Palu. Oh, di Palu. Long coba di Palu nya. Cai teh coy. Bekasi. Balik deui ka Bekasi cenah. Sia. Dio. Ah kitu si Singlar. Eueuh, kaing di Singlar sakitu ge. Nya. Nya. Eta aya. Cocokan ku aing teh di Singlar ku jang jawakan rumah sakit jiwa. Anu ieu teh. Ieu eueuh jurig. Heeh. Direkana jurig depresi. Tah. Otomatis ieu mah. Bener. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bener. Ngecedok deui coy dijampean. Jurig nyingkir setan jiga ka sabarang ka Palembang ka mana we ka Sumatera. Ka Riau ka Jambi ka Palangkaraya. Balik mawa naon ku mah maneh lah pusing aing ngomongna. Eueuh ya.
Nah, sangat deketan akang. Liteing ah. Lain paduli. Si aya. Deukeuh geus datang jurik duli aing ah. Kerekep kejahalan. Kebijakeun. Keur keueung teh tong nyingsieun. Hey, tong heureuy dinu kieu. Wak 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 wak. Wak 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 wak. Oh. Wak wak wak. Oh. Wak wak. Wak wak. Wak wak. Wak wak. Wak wak. Wak wak. Hey. Sok sia. Oh, gue da. Gerakan barisnya berbaris. Cici. Dan telengas. Loh, ayo. Bisa kadur. Wak, wak, wak. Cici. Waduh. Lebih kerkannya ngeyeng. Tulungan, tidak. Katingali, kalangkakna. Karunya, ingat tidak. Ya, aku dukit. Syaknya kau udah berhenti. Lala, lala. Sare? Aya, moal nu punung teh beureun kan. Sare di tengah lapang kumaha ieu teh? Lain nyeri hati kumanona teh anu tadi. Sigana. Kanya nyerian hate kitu kumanona tadi. Heeh. Disangka losmen eta lapang. Nya. Komon anu poli. A. Bisi aya tim deuk paroli. Nya. Nya. Halangan batu poli. Tongah halangan batur yo. Nya. Ah. Mau munggah gitu. Kunang. Heh. Amit-amit. Kunaon amit-amit naon? Kunaon? Aing pingsan da walang. Konya pingsan bisa ngawaler. Sawan. Pingsan bisa ngomong. Sawan jigeun maka. Sigana coy. Kunaon ah? Amit-amit aya jurig. Aya juring. Hah? Aya juring. Oh. Paingan bibir gidigan. Aya juring. Nu kumaha juring teh? Nu kumaha cenah? Jiga siap pisan. Mirip cenah. Man, jaman kiwari masih keneh percaya kana hal-hal nu model kitu. Tahayul-tahayul kitu. Juring teh kok ceuk kolot mah gedena sagede muning rupana jiga hurang. Ai jurik teh gedena sagede kuring rupana jiga urang jadi jurik teh urang-urang keneh eta sok teu puguh-puguh nyeleket dina hate ngewa ka batur sok teu puguh-puguh nyeleket dina hate geureuhan teu payaan teu kaopan ngewa ka batur hayang nyelekakeun batur teh eta cing waspada jurik geus deukeut kana hate kitu tah duit teuing teu percaya pokona mah jurik teh. Sieun ku juring. Lah lain sieun era. Nah, lamun sieun mah teu lompat. Apan teu ur aing caroplok. Kaburu norok tok. Di mana posisi jurik teh?
pas aing diukna poka tukang geus. Pas karet pas aya. Lamun kujuri kumaha Akang? Pake heula fisik. Fisiknya Akang. Tong waka jampe. Pake heula tanaga. Lamun jurik datang teh hareup urang konsentrasi. Konsentrasi fokus. Fokus. Siap-siap ulah kapeulan abar lamun jurik datang teh hareup tinggal cas. Kana naonna? Colok panon jurik. Panonang. Engke panon jurik bakal bocos. Bakal bocos. Geus bocos jurik teu bisa nempo. Geus teu bisa nempo jurik teh leumpang oge sagala ditubruk. Sagala ditubruk. Di hareup datang teh beus. Damiri teh ceger jurik katabrak beus pae jurik datang ti gigir tinggal cas kana naonna colok cangkeng jurik cangkengna jurik jadi nyeri jurik bakal nyeri cangkeng jadi keteng cenah agoy lempangna ingkleung-ingkleungan serengkehan seserengkehan ti langit datang guluduk ngabentar jurik ceger jurik tutung pae jurik datang ti tukang tinggal cas kena kana naon rada baseun-baseun rada barolong tadi Akang da eueuh tangkal kai tadi teh manya si Akang gareng mah da teu kitu pangreretkeun pangreretkeun aya naon a pangnempokeun beda rasa beye kieu ajeng tiis ye naon a lebok goblok aduh tak kitu jelema teu percayaan disangka si gareng da irungna gede nah si gareng mah aduh nya rek lain beda rasaan nya bakna alah alah yang diharap yang dari uyak uyak yeay awe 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 ye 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 bukan lagi terus iya bener juri bener sakilat ngeliang juri coloknya kali itu buka fisik oh juri karena percaya ikis kita oke nyakan cekain jurik-jurik sih mah dipercaya ka aing tuh dah silih sengklekeun alah ke ganeng jurik keung ayeuna ka kana karasa tong tungkap tangkep ka aing teh lah ih harudang harudang nyakit di peting baru kanan di Bandung gitu beda hawana harudang ih aduh harudang syeti harudang jeng rumram nges kaleng deh coy mending ngesembung ditangkep enya jika menuduriatan jika nunges eweh duriat gane-gane goblok-goblok sia awana adina jena dah ey ey mentrong coy meninges nongongan sare oge mungi ngarep cara hayang na tetoker kupean wah kaget ya cireng cara keraya kahayang na lain si buksu kaget noker sagala rumpa-rampa gucal gacal rumpa-rampa gucal gacal ganeng sia goblok ganeng-ganeng anjir babogohan anjir zaman geus edan ya kapergoknya Kang kapangih pisan ku aing aduh amit amit astagfirullahaladzim aya terciduk ya Kang tes tersangka si cepot jeung si dawara teh gay naon gay teh lalaki beki kalalaki anjir jika nunges beakeun entok ge jelema ya
gareng lompat aya jurik, gareng lompat aya jurik. Nyaho hayang jongjon. Ame muka ganggu. Muka ganggu aing ge nyaho. Dilaporkeun sia ku aing. Penyakit siang sampai ka kitu tah. Amit-amit anjir. Ka awewe teu payu lalaki dihakan dulur deui. Nya. Sir kabina-bina ya bukanan cek aing garelo ya. Lain kumarasa nang. Euing. Lekong ka lekong ngeuh. Yeay. Naon saha sih? Anjir saha sih? Anjir aya awewe. Aduh. Disangka awewe. Waduh, disangka aing panggejeng awewe. Pada make mukena siga tos pangaosan cenah agoy. Waduh, ieu awewe geulis pisan yeuh. Rancunit Akang. Anjir. Aya naon wae cenah. Gigi dibehel. Oh, dibehel. Make tralis cenah. Waduh, buuk diri bonding disemuting. Disemuting. Make soplen warna merah hey, menyala. Golis pisan ya wewe. Alahnya akan. Waduh, golis juga penyanyi tarling yo. Aduh. Penyanyi tarling. Anjir, ku golis-golisna ya wewe. Kumaha? Dangdanan ge make antina segala rupa. Sares antina eta teh jiblap akan. Nok. Ya, taras tah. Nak pipit sare. Ada naon cenah Kang Walerna? Wong ngendi, Nak? Aduh, ngendi cenah di mana? Kumaha Walerna cenah Kang? Oh, di Timbulando. Alah. Lumayan. Di Kubang Jero nyanoknya. Kumaha cenah Walerna? Nok bogo teu ka Aa. Langsung ditema ka Agoy. Asih. Naon cenah Kang? Yuri goblok Yuri. Teruskeun ai babogohan lah nah. Aing mangga semenang tah. Rezeki anak soleh. Leres Akang. Rezeki anak soleh cenah. Nok bogo teu ka Aa. Aduh. Duh, nah, punten ya, asukna panjang doi. Jantan kumaha ta? Upamin di jana ka sawah bebelesekan ya. Dina telak. Pilih kotor. Pilih kotor. Jantan kumaha? Pilih kajajak kurai rencangan, der nok tegebis. Upamin nok gebis, apa nano sedih? Nah. Urang singsatkan seketiknya. Alah, disingsatkan yuk. Nya? Duh. Wios nah. Punten. Rek naon ye ke Koreh ye. Aduh, eta dibuka owner coy. Supados henteu kotor. Disingleutkeun. Punten. Naon disingleutkeun teu kitu? Alah. Mangkali ngerok mati payu ye. Waduh. Tuloy we ke Kodomang jong-jong. Ngayamang. Anjir. Naon akan ku anjir? Ya awewe sukuna eueuh. Sukuna eueuh. Bitisna eueuh. Bitisna eueuh. Pucurna eueuh. Pucurna eueuh. Iya mah anak jelema eueuh cigana. Naha? Cobi anak pakir miskin. Alah. Cobi kijingna aya teh aya kan. Atau eta mah kudu ka Majalengka. Majalengka. Anjir sakala eueuh. Sakala eueuh kumaha atuh Kang? Aing hanas hayang mekprek. Geus teu
Taros atuh ku ari. Neng. Ulah eueuh wae aing teu ngarti ye. Teu ngarto cing. Nu rares sawalerna. Da pencrong terus kesel meureun. Gandeng si teh. Neng. Neng jurik sanes. Tapi cenah. Kumaha cenah walerna? Jurik sanes. Aduh. Neng jurik sanes. Cing, lurus taros. Aduh kalah ceri. Neng jurik sanes. Aduh ngebengengi gitu. Jadi wek itu kenyenyerian ta. Kenyenyerian. Neng jurik sanes. Betul seoge gini. Jadi neng teh jurik. Di kamari ke jurik kan siapa yang pelakuk. Jurik anjing deh. Alah, kerek kasadar coy. Neng teh jurik. Jurik. Anjir. Anjir. Yang mau jurik aing pingsan ta tadi. Waduh. Langsung ngabebetkeun maneh ngelepek. Jurik di sigana rada pusing yeuh. Inya. Dek sarikeun. Naon? Kagak kaikeun dulu. Aya jurik disingkapkeun anerok. Dioprek. Marukana deuk ayaan. Alah, marukana deuk ayaan. Arina hayang nungkupeur coy. Kieu arina mah. Woi, nama woi. Woi, udah. Gugah. Aman. Aman ayeuna. Udang lah. Udang reng. Gugah. Jurik, aing. Aduh, sorry. Aja nggak disangka jurik. Ya bener, dah. Wah, ya, gangguan ya. Iya, akan rintangan. Yoi. Kumaha kang. Beja deketi Pak Haji Dodo. Kumaha kang. Naon. Lamun hayang ngusir jurik, cina. Lamun geus teu beunang ku jampe nyaeta sieuna teh jurik teh kulalaki nu ditaranyang. Nu ditaranyang. Jurik teh anu bulucun. Anu bulucun. Carana heuh bubulucunan we tataranyang hareupeun jurik teh jurik bakal lompat. Ngajauhan. Terus di antara urang nu tiluhan kudu aya salah sahijina anu daek jadi ditaranyang. Tah anu bulucun cenah. Aka daek di taranyang omong aing mah geus kolot era. Kacipta cenah. Si laing da wala mong kuring oge. Si gareng SD keneh. Tanya SD. Sok ngurus si gareng SD keneh. Iya. Terus uing kudu kumaha? Maneh gareng di taranyang. Cenah di bulucun. Atuh panginten aingna isin. Ulah isin. Sok we gareng demi ngusir jurik perjuangan. Rada sekangnya. Waduh. Sok gareng laan. Jangan diparasotkeun deui coy. Hei. Hei. Sakieu cukup teu? Alah. Jeung hideung jeung naon. Disangwan. Nepi ka eueuh mulus-mulus na ieu bujur si gareng. Kerot ya kan. Kabeh sia teh bukakeun. Nya tong dikago-kago. Lalu juga ati ampela. Naon ta kang? Yeuh di perong. Naon kan? Meni seueur tapak. Tapak naon? Tapak tikus rok. Tapak. Tapak tisrodot. Tapak. Tapak bodong. Tapak. Tapak rerensangan. Tapak tukang jenglong. Ah, cinta wong bae kaur ieu dah hayang asaan.
Aduh, anjing. Hey. Hey. Aduh, setan sih. Disonai dilewekeun coy. Dibekok colok euy aing. Nya. Papangna mah tara ome sih gareng. Syukur rek. Usir yurik euy. Sok. Aduh, bujur uing asal make AC. Pasti weh hiliran angin. Duh, diparasatkeun alus sama selepakna mah coklat cenah agoy. Aduh, rajin si bungsu mah ditelepana agoy. Ditilep. Nya. Duh. Kanggo pageto na beuh deui cenah bilih kotor. Kalondri. Nya kalondrikeun oh ditelepan. Bener. Ih. Beres akang. Eh, kata ari-ari ditelepan ari di balah. Mana eta bujur uing? Aduh. Eh. Hey, kenapa kamu kenapa kamu bilang bilang bukan ini? Oh, naon merong ya. Aduh. Nah kan bujur uing nyor-nyoran. Ya pasti Bu Mulia-muliaan cenah. Well, the film. Aduh aduh aduh. Hey, alah. Bujur uing empat-empatan. Anya pasti. Mata manyun-manyun. Ya, bau cenah beluran mah. Bau. Tentunya. Senjata bool pamungkas. Bool pamungkas. Aduh. Di balage terus samping uing ka mana? Duh, tadi eta ku akang di kamar. Ai ai sia kalahan roy wae ai ai. Kosap di Tegal Kurusetra. Iya ini. Perang dinten ka-14 di kawitan. Atu para tamtama negara parantos tatan-tatan pikeun mayunan yuda. Karaos ketiran utaya papadana wireh. Tangtosna tina perang mah henteu maehan dipaehan kitu aturanna perang. Anu sidik perang teh nyeta ngarugeulkeun, anu sidik perang teh akibatna tina pecah belah. Ih. Dina waktos eta tangara perang parantos disiapkan mangrupi tarompet perang. Sapada hari tatu ieu tarompet perang ditiup ku salah sawios tamtama itu numutkeun panyariosan. Surakana dia batur. Nah sakedeung deui tarompet ditiupkeun batur. Duh perang sakedeung dah rengekeun batur. Hoi! Tah tangara perang. Perang deui batur. Perang, perang, perang.